Purasun, baraya salam dunya. Cingan pengalaman baraya sadayana. Ya, udah orang mangga sekolah pasti aya pengalaman anu pika teresepen, pika ijideun. Ya, ngopi pas waktu kumaha nu paling nikmat. Sok ngopi nya nginum kopi pas waktu nak kumaha nu paling nikmat. Cengan iya mah nu pernah kaalaman ku sim kuring sarua henteu jeung parogi sadaya nyaeta ngopi nu paling nikmat mah ngopi nu can sibeungeut can kacai nya can naon hudang sare langsung ngopi eta nu paling nikmat mah cengan parogi sadaya sami henteu. Tuh bener nikmat